sampah dulu kusari ayonya program sampah teh kudu dibenerkeun euy ulah pabaletak ieu bisi loba laler hejo kumaha lamun kasungut dewek. Ari ngaran Akang saha? Ngaran aing mah Bahrudin nu tukang cilok baheula ning nu dirempuk warga teh. Kahayangna lamun lurah geus jadi kumaha? Nya lamun geus lurah geus jadinya ulah poho basa keur janji-janji teh. Tibaheula ge lurah teh caku janji-janji. Uwah buktina lah sugan aya namanya gawe oge kudu bayar ninjang naon sakola gera pikirkeun ku sia. Sugan we aya nama lurahna balenernya euy daripada janji-janji wae mah euy bosan aing bagus.